Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui pamirsa sareng simkuring ti channel Politikus Cilik. Anu dina danget ayeuna simkuring bade medar carios babad Tatar Sunda dina judul Sasakala Maung Panjalu. Pemirsa anu teu acan subscribe bade ngemutan, mangga ditekan subscribe-na supados teu nyangkolong kana waktos. Mangga urang ngawitan babad Tatar Sunda dina episode Sasakala Maung Panjalu. Kocapkeun di kerajaan Majapahit, Prabu Brawijaya anu ngaheuyeuk eta nagara keur anteng meuteup bulan purnama. Nginget-nginget kejadian mangsa katukang, kejadian anu ngabengkahkeun dua kerajaan, Kerajaan Majapahit jeung Kerajaan Pajajaran. Kejadianana memang geus lila pisan, geus kaliwat 10 tahun katukang, nyaeta kajadian anu katelah Perang Bubat. Timbul niat anu luhung dina manahna, niat pikeun nyambungkeun deui duduluran anu kungsi kapegat ku rasa ciceup. Sabab dihenteu-henteu oge upama dijujut kapuhu mah Raja Majapahit jeung Raja Pajajaran teh ti karuhunna mah tunggal sakocoran. Carana mah bisa ngaliwatan pertikahan, kabeneran Prabu Brawijaya lalagasan keneh. Sang Prabu Brawijaya enggal nyaur patih barabat atuh nyaritakeun pamaksudanana, nyaeta ngalamar putri Kerajaan Pajajaran anu geulis Putri Kencana Rarang. Tujuanana taya lian pikeun nyambungkeun tali silaturahmi anu kungsi pegat pisan. Kasalahan karuhun urang baheula henteu hade lamun akibatna terus dikukut sarta henteu perlu diwariskeun ka anak incu. Patih sapuk kana pamaksudan Sang Prabu. Poe eta keneh patih tatan-tatan ngumpulkeun balad sarta nyadiakeun bekel pikeun indit ngajugjug ka Kerajaan Pajajaran. Eta rombongan diluluguan ku hiji mantri. Dina waktu anu geus ditangtukeun, eta rombongan utusan Majapahit teh indit ninggalkeun nagarana maju ngulon lalampahan anu henteu gampang lantaran ngorang leuweung geledegan. Kacaturkeun eta rombongan utusan teh geus nepi ka puseur dayeuh nagara Pajajaran anu pernahna di Dayeuh Kawali. Utusan Majapahit meunang pangbagea anu hade boh ti rahayat Pajajaran atawa ti raja Pajajaranana. Mantri anu jadi kokolot utusan Majapahit masrahkeun surat ti Prabu Brawijaya. Unggelna seja ngalamar Putri Kencana Rarang. Bari sakantenan maheutkeun deui tali silaturahmi antara kerajaan Majapahit jeung Pajajaran. Raja Pajajaran nampi eta lamaran, ngingetkeun kana niat luhung Raja Majapahit. Ajakan pikeun hirup sauyunan memang kudu ditarima kalawan jembar. Mana komo Sang Prabu Brawijaya teh yuswana teu sababaraha geseh sareng Nyi Putri. Tumut kana kapalai sepuhna, Nyi Putri oge kersa dipihukum ku Raja Majapahit. Malah harita keneh oge ditangtukeun waktuna wanci anu mustari pikeun jatuh krami. Dina waktu anu geus ditangtukeun, Sang Prabu Brawijaya sareng rombonganana angkat ka Pajajaran kanggo rendengan. Sarugina ka Pajajaran teras bae direndengkeun nyandingkeun kembang Pajajaran Kencana Rarang. Munggah nurug cupu nu kasep sareng nu geulis der atuh ngayakeun pesta kacida ramena. Pesta nagara 7 poe 7 peuting, sagala tatabeuhan ngageder taya reureuhna lir anu nembongkeun kabungah nyacapkeun kasono. Sanggeus rengse pesta jeung sukan-sukan, Putri Kencana Rarang dicanda ka Majapahit. Ngiring ka ingkang caroge ngaheuyeuk dayeuh. Rumah tanggana estoning reug-reug pageuh ditilaman ku kanyaah, dipupuk ku kadeudeuh. Sawatara bulan ti harita Putri Kencana Rarang wawartos ka carogena yen anjeunna ngandeg. Sang Prabu Brawijaya kalintang suka manahna. Nalika bobotna bade majeng ka 9 sasih, bet jorojoy we dina manah Nyi Putri aya kapalai nyelang mulih ka Pajajaran. Kumargi palai babar di Bali geusan ngajadi. Disakaikeun ku Ibu Ramana katut kadang wargi. Kawitna mah ku Sang Prabu teu dibidian, komo deui Nyi Putri dina kaayaan bobot. Anu ceuk hitungan indung beurang mah moal dugi ka sasasi oge orok baris medal. Nanging kumargi Nyi Putri keukeuh sareng nyariosna dibarong ku merbei mili, akhirna mah Sang Prabu teh leah manahna. Mangga atuh ari rai maksa angkat mah. Mung hapunten engkang teu tiasa ngajajabkeun kumargi nuju pamong ngayunan nagara. Saur Sang Prabu Brawijaya anjeunna ngutus hiji mantri kapetengan kanggo ngajajabkeun Nyi Putri ka Pajajaran. Sanggeus bekel katut para pangiringna sadia, bring atuh rombongan Putri Kencana Rarang angkat ti Majapahit. Sejak ngajugjug ka Pajajaran. Angkat nyacat nyorang leuweung gledegan, mipir-mipir pasir, mapai-mapai jungkrang. Nyi Putri angkatna ditandu kana joli. Diaping ku mantri katut para ponggawa. Sanaos kedah nyorang jalan larumpil, Nyi Putri katingal paromana bear marahmai. Kumargi bade tepang sareng Ibu Ramana. Sanggeus sababaraha puluh poe lumampah, rombongan Nyi Putri anjog ka hiji tempat di suku Gunung Sawal, kuloneun Ciamis ayeuna. Nyi Putri ngaraos nahnai sareng lalesu, sering karaos patuanganna sapertos nu bade babar. Terus bae pupuh rombongan teh paparentah supaya rombongan eureun di dinya. Sarta nyieun sasaungan pikeun Nyi Putri reureuh jeung bisi nya deui Nyi Putri babar di dinya. Mantri pupuhu rombongan paparentah deui supaya ngadegkeun wawangunan anu tohaga. Sabab Ki Mantri ningali galagat Nyi Putri kana bakal lami reureuhna di dinya. Pikeun nyieun eta wangunan tea loba tangkal kai anu rubuh di taluaran. Anu ku urang wetan mah disebutna tumbang. Eta tempat dingaranan bae Panumbangan kiwari ngaran Kacamatan Ciamis Kulon. Henteu lepat tina panyangka sadayana teu lami ti harita Nyi Putri ngalahirkeun orokna kembar sapasang istri sareng pameget. Anu mimiti medal teh orok anu pameget, anu matak dianggap bae rakana. Ari anu istri dianggap raina. Ari balina dilebetkeun kana penil sarta dikubur dihandapeun tangkal kai, kai badag sarta dahana ngarampidak. Saparantos Nyi Putri salirana jagjag rombongan teruskeun deui lalampahanana ngajugjug ka kawali puseur dayeuh Pajajaran. Sababaraha poe ti harita rombongan geus tepi, Nyi Putri dibagiakeun ku Ibu Ramana dibarung ku kabungah anu taya hinggana. Komo deui ieu mah mulihna bari nyandak murang kalih kembar sapasang anu kasep jeung geulis, estu mulus sarta kaya kuciwana. Nyi Putri nyaritakeun lalampahanana ti kawit angkat ti Majapahit dugi ka babarna di Panumbangan. Mung eta murang kalih anu dua tea teu acan dipaparin jenengan. Saparantos dietang sagala rupina eta dua murang kalih dipaparin jenengan ku eyangna nyaeta Raja Pajajaran. Anu pameget jenenganana Bongbang Rarang, ari anu istri jenenganana Bongbang Kencana. Eta murang kalih dirorok ku eyangna, kitu deui ibuna Kencana Rarang henteu mulih deui ka carogena di Majapahit. Nyaeta ka Sang Prabu Brawijaya tea. Eta dua murang kalih morontod pisan, beuki gede teh beuki tembong cahayana. Bongbang rarang kasep lir Dewa Kamajaya, bongbang kancana geulis lir Dewi Ratih. Kacida pisan dipikianyaahna ku nu jadi eyang kawantu putu ti putra istri kameumeut. Tapi nepi ka umurna nincak rumaja eta barudak teh henteu nyahoeun bapak lantaran kacida dibunianana ku akina. Kitu deui sakabeh pangeusi karaton diwanti-wanti ulah aya anu nyaritakeun bapana eta barudak anu aya di Majapahit. Lain kunanaon, akina kacida risina, sieun incu anu kacida dipikanyaahna indit nepungan bapakna di Majapahit. Sasatna mah lunta ti karajaan Pajajaran. Bongbang rarang jeung bongbang kancana panasaran hayang nyaho bapa anu saestuna. Unggal nanyakeun ka sing saha bae jawabanana sarua, bapakna teh raja Pajajaran. Eta jawaban henteu nyugemakeun hatena sabab ibuna ka raja Pajajaran teh nyebut ama. Meureun kamaranehna mah pernahna incu. Bongbang rarang jeung bongbang kancana beuki gede teh beuki tambah panasaran bae. Nepi ka hiji mangsa mah eta dua budak teh ngadesek hiji emban. Emban kepercayaan ibuna ti barudak supaya ngabejakeun bapana anu sajati. Kulantaran terus digulisek ditanya kuduaan meh unggal usik, akhirna eta emban teh eleh deet. Pok bae atuh ngomong halon. Lamararin teh anu saleresna mah Sang Prabu Brawijaya Raja Majapahit. Ayeuna bongbang larang nyahoeun bapana. Tangtu eta hal teh mata kaget sang raja. Ditanya saha anu mere nyaho, bongbang rarang kitu deui bongbang kancana henteu daek betus lantaran inget kana jangjina. Moal ngabejakeun jalma anu mere nyahona, ngan ti harita bongbang rarang terus ngurihit. Sangkan akina ngidinan pikeun indit ka Majapahit. Tapi Raja Pajajaran henteu ngidinan bae lantaran melang bisi kumaha onam di jalana. Akhirna dina hiji peuting jemplang-jempling bongbang rarang ngaloros ti karaton. Niatna geus gilig rek indit ka Majapahit. Nepungan bapakna anu jadi raja di Majapahit. Isukna sapangeusi karaton ibur. Bongbang rarang teu aya di karaton. Burber anu nareangan ka itu ka dieu. Weleh anu diteangan henteu kapanggih, leungit lir anu diteureuy ku poekna bumi. Kocapkeun adina bongbang kancana sanggeus nyaho nu dijadi lanceuk ngaloros, rerencepan nyusul ngaloros ti karaton. Henteu lila oge bongbang rarang kasusul lantaran samemehna geus pasini jangji tepung di hiji tempat anu dirusiahkeun. Terus atuh duanana neruskeun lalampahan, maksudna rek ngajugjug ka Majapahit. Nepungan bapana anu jadi raja di ditu. Barang nepi ka hiji tempat anu kiwari katelah panumbangan tea, bongbang larang kacida hanaangna. Kokotetengan neangan cai ka ditu ka dieu weleh henteu manggih. Breh bae ningal pendil handapeun tangkal ditingali ku bongbang larang aya caian. Caina herang ngagenclang bangun tiis. Matak uruy nu keur meujeuhna hanaang. Henteu diengkekeun deui cai dina pendil teh ditotor nepi ka beak. Teuing kumaha mimitina pendil milepas. Blus teh asup kana sirah bongbang larang. Sirah bongbang larang seret beuheung katutupan ku pendil anu dijieunna tina beusi. Dicoba dilaan malah kuduaan hese pisan. Tidinya bongbang larang indit leumpangna ditungtun ku bongbang kancana, maksudna rek menta tulung ka nu lian. Sakur jalma anu dipetaan tulung euweuh anu bisaeun ngalaan eta pendil. Tidinya aya jalma anu ngabejaan sangkan bongbang larang dibawa ka dukun. Dukun kaceluk sakti ngaranna Aki Garahang. Barang tepung jeung Aki Garahang barabat atuh bongbang kancana nyaritakeun lalampahanana ti awal nepi ka akhir. Ditelek taya nu kaliwat. Sanggeus ngadenge caritaan bongbang kancana, pok Aki Garahang ngomong antare. Eta teh pangajaran keur hidep duaan yen sagala kalakuan anu henteu diidinan ku kolot sok matak aya balukarna anu henteu ngeunah. Jeung deui Ujang Nyai ari nginum notor tina pendil teh kalakuan anu teu hade. Aki Garang karunyaeun ka Bongbang Larang pokna. Keun sugan bisa urang akalan ku Aki. Sup Aki Garahang ka kamarna metakeun tatali paranti ngukus ka karuhun. Ari Garahang sidakep sinuku tunggal nenedak pituduh ka Hyang Widi. Aki Garahang meunang ilapat yen eta pendil kudu dibelah ku kujang pusaka. Aki Garahang nyokot kujang pusaka pek dikadekeun kana pendil besi teu sakara-kara. Pendil teh bencar sapada harita. Bongbang Larang jeung Bongbang Kancana dititah nganjrek heula di dinya ulah waka neruskeun lalampahanana. Eta dua rumaja teh nurut ka Aki Garahang. Dina hiji poe Aki Garahang rek iinditan. Samemeh Aki Garahang indit papadon heula sangkan Bongbang Larang Bongbang Kancana ulah wani-wani ulin ka Cipang Buangan. Ari Cipang Buangan teh mangrupa talaga anu caina cinembrang herang. Abong nonoman keur meujeuhna belekesentreng dicaram teh lain nurut kalahkah panasaran. Bongbang Larang jeung Bongbang Kancana siga anu ngahajakeun ulin ka Cipang Buangan. Breh ninggal cai talaga anu sakitu herangna. Jorojoy bae lanceukna aya karep hayang kokojayan. Teu loba carita gebrus Bongbang Larang ancrub. Terus kokojayan bangun nu ngeunah-ngeunaker. Bongbang Kancana kabitaeun brus ka talaga duaan arulin kokojayan sukan-sukan dina cai. Lila-lila dina saluar awak eta dua nonoman barijil bulu belang koneng jeung hideung. Jangelek bae duanana jadi maung. Maung lodaya jalu jeung bikang. Barang duanana saladar kana eta kajadian silih rangkul bali ceurik paungku-ungku. Duanana kaduhung geus ngarempag larangan tapi kaduhung ti paneurima taya gunana. Dua maung kajajaden teh balik deui nepi ka panganjekanana di imah Aki Garahang. Aki Garahang geus nyampak deui di dinya geus teg bae eta maung teh maung kajajaden. Bongbang Larang jeung Bongbang Kancana anu geus ngadon mandi di Cipang Buangan. Pok Aki Garahang ngomong bari dareda. Ayeuna mah Aki henteu bisa nulungan lantaran hidep duaan geus ngarempak larangan jeung henteu nurut kana papatah kolot. Dua maung kajajaden teh panjang tatanya sanggeus admitan ka Aki Garahang duanana neruskeun deui lalampahanana. Barang mentas di walungan Cimuntur duanana ampir-ampiran keuna ku ajal. Lantaran kajiret ku akar oyong sanggeus leupas tina eta bahaya Bongbang Larang kabawa palid ku walungan Cimuntur anu caina tarik. Bongbang Larang kabawa palid ka hilir terus kasedot asup kana gaul tataheunan nyaeta tangkal kawung anu dibobok tengahna. Tataheunan paranti ngalalauk di walungan untungna bae ditulungan ku hiji patani. Bongbang Larang katut gaulna dihanjatkeun ka darat ku eta patani. Tuluy eta gaul teh dibelah ku kampak sakali dua kali nepi ka puluhan kali, tapi gaul teh henteu daek beulah bae. Kulantaran geus ngarasa taak Bongbang Larang dibawa ka Raja Panjalu anu harita mah linggihna di dayeuh luhur. Bongbang Kancana ngiclik di tukangeunana srog ka payuneun Raja Panjalu. Barabat eta dua maung teh nyaritakeun lalampahanana ti awal nepi ka akhir. Raja Panjalu kacida pisan karunyaeunana. Gaul dilaan tina awak Bongbang Larang molonyon siga anu babarieun pisan. Minangka mulang tarimana ka Raja Panjalu, Bongbang Larang jeung Bongbang Kancana janji moal ngaganggu katurunan Panjalu iwal anu ngalampahkeun tilu perkara. Kahiji anu nginum ditotor tina penil, kadua anu melak tangkal oyong, katilu anu nyieun gaul tina kawung bari henteu dibelah heula. Eta janji maung kajajarian teh dikuatkeun ku jampe pamake Raja Panjalu. Tidinya eta dua maung kajajarian teh neruskeun deui lalampahanana nyorang leuweung-leuweung geledegan, mipir-mipir pasir, mapai-mapai jungkrang, ngaraas teuing sabaraha walungan. Akhirna anjog bae ka karajaan Majapahit, maksudna rek nepungan bapana. Barang srog kalawang saketeng karaton gulang-gulang anu ngajaga lawang pahibut bari nyangkring pakarangna lantaran disampeurkeun ku maung, maung sadua-dua jeung galede deui. Tuluy bae atuh maung teh pada ngepung. Gancang dihuit ku Bongbang Larang anu ngarepung karaget tingraringeuh mireungeuh aya maung bisa sacarita. Bongbang Larang nyaritakeun sanyakna manehna duaan teh putra Raja Majapahit Sang Prabu Brawijaya ti Putri Kencana Larang ti Pajajaran. Geus kitu mah eta dua maung teh dianterkeun ka jero karaton ngadeuheus ka Sang Prabu Brawijaya anu harita nuju aya di paseban ngempol sareng abdi-abdi karaton. Sang Prabu Brawijaya kaget manahna nampi dua tatamu aneh anu ngadeuheus. Barabat atuh Bongbang Larang nyaritakeun lalakonana ti mimiti ngaloros ti Pajajaran robah wujudna jadi maung di perjalanan tug dugi ka ayeuna aya di payuneun ramana. Ngadangu kitu Sang Prabu ngagabrug dua maung kembar teh digalentoran nyacapkeun ka sono kanu nembe tepang. Tapi kulantaran ayeuna mah geus beda wujud, geus robah jadi maung lodaya, pok bae Sang Prabu Brawijaya sasauran. Ujang, Nyai, sanajan ayeuna geus robah, tapi taya bayana pikeun nyieun kahadean, taya salahna pikeun meunang kabagjaan. Bongbang Larang ditimbalan jadi raja di sakuliah leuweung Majapahit. Ari Bongbang Kancana ditimbalan jadi ratu di sakuliah leuweung Pajajaran. Ceuk sakaol sataun sakali unggal mulud eta dua maung sok ngahajakeun pependak. Ari tempatna matuh di Panjalu. Nya ti harita deui aya pacanduan pikeun sakabeh turunan Panjalu nyaeta teu meunang motor cai tina pendil, teu meunang melak oyong, jeung teu meunang nyieun kuluwung tina kawung anu henteu dibelah heula. Namun sakitu pamirsa anu biasa didugikeun carios babad Tatar Sunda dina episode Maung Panjalu. Carios ieu dicutat di blog http://dongengwing.blogspot.com. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo sadayana. Teu hilap sim kuring nyuhunkeun dihapunten bilih aya kalepatan kaluputan sareng basa anu kurang berenah. Sapertos diuninga sadaya kasayan sumpingna ti Gusti Nu Maha Asih, kalepatan ayana di sim kuring salaku manusa. Mugi-mugi naon anu nembe didugikeun ku sim kuring janten manfaat khususna kanggo sim kuring, umumna kanggo urang sadayana. Mugi-mugi urang sadayana tiasa kenging hidayah sareng dipaparin kasalametan. Kade ulah hilap dongkap deui ka ieu channel, dipencet subscribe-na, supados tiasa langganan gratis di ieu channel. Wilujeng sumping ka di carios anu salajengna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.